4 bulan geus mulai di bareng-bareng dahar budak teh. Kalau geus utak ketak budak teh ka segala macam kerupuk di dahar, budak teh bolu di dahar, roti, bahkan boleh akak dicekna budak dimomoik budaknya. Nah, kan Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya habibi ya Nabiyullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Qala musannif hadzal kitab rahimahullah nafa'ana bi rumihi wa nawara qurbana bi rumihi amin ya rabbal alamin. Wal muhafafatu sareng ari najis muhafafah eta baulu sobiyi ci kahampangan ci ompol ci kiih budak lalaki duna sobiyatin teu ciki budak awewe mah wal hunsa sareng wanu alladzi lam yat'am anu teu acan barang dahar dipati awali yat'am wasalisi yat'am lamun domah awalna yut'am di dahar ini mah yat'am ngadahar ay lam yakul tegesna teu acan barang dahar si sobi walam yasob sareng teu acan minum sobi goero labani salian ci susu air tagodi tegesna pikeun ngalapakuatan si sobi wala parkos sareng kaya bedana baina labani tohiri antara susu suci wa najis najis walau min mogoladin sanajan tina najis mogolado wa in wajaba sanajan wajib namun tasbihu pamihi ngumbah 7 kali sungut nambahi teh minutina eta najis. Pertama najis dibahas najis mau papa hatosna najis anu hampang hukumanana. Najis anu hampang hukumanana. Enteng cara ngabersikeunana. Kategori hiji nyaeta ciki budak lalaki. Jadi dia geus ngabedakeun awewe mah teu kajakan. Laki. Budak laki ge kategori deui can barang dahar, can ngaleut goero labani salian ci susu. Ya. Baik kaituna walam yablug al haulaini can nepi ka umur 2 tahun. Lamun bayi lalaki umurna can 2 tahun barang daharna ngaleutna can naon kecuali ci susu maka najisna mau apa enteng hukuman lagi enteng cara nyucikeun lagi gitu. Nganu perlu dijelaskeun di dieu bayina lalaki awewe atawa wandu non banci teu kaajakan can barang daharna naon salian susu tah maksud susu dieu teh teu aya bedana susu mah susu nya lain cuma susu indungna. Malah dawuh-dawuh Imam Syafi'i tina susu teh sanajan geus dibekukeun, geus di naon disebutna teh? Ya geus beku lah. Keju sanajan eta budak teh dah keju asal teh susu termasuk susu keneh teh. Ya. Anu masih murni keneh gitu lah. Ya. Rek susuna mah susu indungna, susu sapi, susu domba, susu embe bahkan susu anjing sekalipun walaupun mogolado kaitungna eta teh masih ci susu. Sanajan lain mogolado mah wajib dikumah bahamna ku 7 kumahan teh make taneuh teh nya. Nah, sementara ieu seur pendapat teh aya pendapat imah khusus susu indungna unggul. Tah kaseseueuran ulama mah nyaeta susu naon wae. Jadi budak anu barang daharna budak laki barang daharna cuma susu sana naon ieu umurna can nyampe 2 tahun maka eta budak di mana-mana ke ais kurang ki kana samping ki kana pakaianana eta budak najisna najis ciki najisna najis mau papa enteng cuma cukup dibanyukeun cai kalinya bisa kata mah samping teh mah berkosong kana keran entos teu kudu digosok-gosok teu kudu suci deui langsung
Ya. Sementara meureun aya anu kena bahas ieu bari eta teh aki-aki ada ke bae nunutan jika nama pas mana boga hincu ki teuing budak samanto ieu santo najis budak keneh mah gitu kun budak awewe udah bener salah aja tanya tak kecuali tadi ge ari keju mah asalnya susu masih kahitung susu keneh kecuali nyata samin minyak samin tina susu indungna contoh lamun si susu seueur sok dikompain meureun make naon kompal gitu disimpen oke teh ya istilah per susu luhur susu aya mesti minyak jenis minyak tah eta mah untuk termasuk susu eta mah kalau budak kebiasaan can 2 tahun kalau terus aya minyak kan sami nu kitu teu kasup apa tadi bisa ningkat kalau mutawasito intinya sambil nama cuman dina cara nyucikeun hungkul mau papa teh mau papa cuma lamun samping teh mah dikocorkeun kana cai keran entos teu kudu digosok kudu masuk kitu unggul beda nama teh mutawasito mah kapayunaina lajeng walam yablug al haulaini can nepi kana yuswa 2 tahun ayeuna da beuneu tahun urang mah jarang 2 tahun susu jarangnya urang mah 4 bulan geus mulai di bare-bare dahar budak teh kalau geus utak ketak budak teh ka segala macam kerupuk di dahar budak teh bolu di dahar roti bahkan boleh akak dicek budak dimomoy budaknya nah terus keluar cenah keterangan mau papa cuma bayi laki bandana susu sampai ke 2 tahun palaya dulu ziyadatun nahwi yaumaini tina naon kun leuwih 2 poe mah 2 tahun teh ieu budak teh cenah geus 2 tahun teu banget susu wae badan lalaki teh ai poe ka 2 tahun leuwih 2 poe ki kana budak teh dihitung 2 tahun mah toleransinya cuma 2 poe nya palaya dulu ziyadatun nahwi yaumaini 2 poe jadi catatanana kaidna al baulu qaid awal ciki teh kaid awal nyata nu matang teh ciki kadua wasobiu nyata lalaki ai azakaru tegasna lalaki anu dinyatakan yakin lalaki lah qaid sari tah atau kadua wa qalu la ladzi lam yat'am ghairu labani nomor katilu can barang dahar naon kecuali susu eta qaid kaopat wa qalu lam yablug al haulaini eta qaid eta teh eta tilunya eta qaid kaopat jadi keun nantukeun mau apa teh sabari jadi opat kahiji ciki kadua budak laki katilu can barang dahar kecuali susu kaopat can umurnya sampai karena 2 tahun tak opat patokan eta opat patokan dirinya anu jadi kena hukuman karena najis mau apa cuma meluruskan tipayun mah kadang cuma pendapat cenah air susu ibu lah dalam bari saja susu cap putang unggul cenah ayeuna mah diperlebar nyata susuna bukan cuma susu cap putang nya rek susu sapi susu cap me susu cap naon asal ngaranna susu lah tapi lamun ayeuna full cream kumaha geus campuran eta mah lain murni susu di susu anu murni cerita alkoholisi susu anu murni nya keteranganna tuh ya azubadi anu murni susu murni lamun ayeuna urang bayi geus dibere susu formula eta mah campur jeung bahan-bahan sajen ieu mah susu murni susu sapi murni susu embe murni gitulah ya lamun meuli ti warung mah susu formula supor eta mah geus campuran jeung bahan-bahan yang lain geus teu kahitung susu deui kamu cap nona teh mah lain susu eta mah full cream eta lagi ai full dapat kabeh nya susu full cream eueuh susu mah tah eta kana catatanna opat ka ditu nya kaji naon ciki kadua bayi laki katilu susu opat sadua ta 2 tahun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.